sadayananya. Iya, dulur-dulur sadayana aya dina kesehatan. Amin. Kekirang sagala rupina lah. Intina mah sehat, sehat jasmani dan rohanina. Sehat pernarikanana. Batin tima AJC panggilan sarangan timang Iduy teras panjang surkipor kasadayana dulur-dulur badai nyuhunkeun dihapunten dina rehna ayeuna badai mayunana boboran siamnya sakali deui nyuhunkeun dihapunten kasadayana ulah kirang-kirang ngahapunten wilujeng menunaikan ibadah puasa tahun, ibadah puasanya selamat menyambut hari bulan puasa bulan suci Ramadan. Mohon maaf lahir batin apa namanya apa nama pangintenya nu intina mati Abah Jabri teras Wang Mangidoy Tanjung Surpipor nyuhunkeun dihapunten kasadayana lahir batin. Hapunten kasadayana. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kat salah. Oh iya tuh, belum woi doi tuh, wais tuh, Bang Dani, aduh naik ngaluran cerah si Kliwon tuh Bang Dohong woi waduh tuh, aduh ini kaca, anak panangan kayaknya, eh woi eh aduh anjing. Aduh. Marwan biasa Marwan. Punten Mang Idoynya mayunan ya sekliwon yo. Aduh. Tuh tinggal aduh. Tah. Aduh. Sekliwon. Aduh. Ibak abah ibak tuh dikucir. Kalah ngamera musuh. Musuh digeringan heula. Pedar oi nye. Aduh, banyak oi. Babon euy. Haradang, haradang euy. Disalamkeun ieu Kang Gus Ahay ye. Abah. Abah. Kang Wa Epot.
ke Mang Deni. Pasukan nanti skip ya. Sadayana. Ka sadayana ieu. Dikomkeun wae salamna kanggo sadayana. Nya anu teu ka yeun. Apunten bae. Purna mah. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Channelnya Mang Idoy. Ya. Yuk, ngurek terus tong eling-eling. Kintun-kintun ya. Ka urang lembur ya, di kota. Aduh. Bos ya. Mang Yaya, yuk sama Bon, tah, yuk Rajib, yuk kadeh hilap Rajib, uih, Kak Akai atau Kak Akai, sing sering uih nami ngiring, Kak Akai, tah, yuk, seneng, itu seneng, Arudang, itu bapak luar kan ungkap pengintan itu sama Idoynya, aduh, si Kliwon ngaluran lah, tuh, punten magusnya, punten. Abah punten ya aduh. Aya nu udur. Salam. Oh, Mang Idoy sareng Palurah Kuntul nembe dongkap. Gitu atuh nya. Salam satu hobi. Salam satu hobi. Lanjut. Yuk, dilanjut. Yuk lah. Yuk lah. Alah jeruk jorok pisan geuning. Tadi kelas alit. Eh, di sebrek ya, bukan nama. Amun teh di sebrek mamawa ka di betot. Saha? Amin penasaran ya lah. Channel saha nu kedah di sebrek? Mamawa geuning. Channel Lamang Idoy nya. AJC. Tarik alit. Tanjung Furtipor. Sabat. Kata saya mentot deui mah. Iya, sok di sabat teh lah. Sikat. Dah. Kumaha kalem teu? Kalem teu. Ini. Ada apa ya, Kang? Merean. Merean ya, mau rek keluar mereanan. Teu aya perlawanan. Teu aya perlawanan. Saya perlawanan sama Mang Idoy. Bahaya saya perlawanan. Teu aya perlawanan. Molonyon. Nya. Lai bodrek. Panjang bisa nih tadi kusuna kus. Mohon, duh. Duh, cengek. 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 Wah, ya cengek ge lah. Gus biasa cengek mah, Gus. Pak. Oh. Wih, dulur. Woi, hei. Hei. Ablay muriang ablay. Gering ablay. Gering ablay. Alay gering ta ablay. Kadita. Tadi dinya tadi saung. Biar lebih aman. Iya, Pak. Kumaha? Ablay teh tulus gering. Ayo nanya. Iya kalah jemput ke mana ye? Aduh. Poek weh. Poek tuh. Aduh. Alhamdulillah ya. Rezekina dulur. Atur nuhun nya Mang Idoy. Mang Idoy eta ngararisan, ngararisan. Digesrek. Mang Idoy. Digesrek. Ablay. Nah, salamna kanggo Ujang Arif tuh dari Tonjong Surpipor. Dari Tonjong Surpipor, Mang Eli. Mang Eli Tonjong Surpipor terus. Mang Idoy. Mang Idoy Channel. Tong hilap, nu kan di support. Aduh, murat, anjir. Reng, taruh, aduh. Ngojay. Aduh. Ngojay sekalian, ngojay. Ngojay. Ablay gering. Ablay garudang mana euy? Bodrek. Bodrek pikret. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah ya. Benar iya, Pak? Oh, atuh pasti. Tuh. Tuh kan itu atuh medana kan itu tuh. Tuh. Wah. Tuh. Sok kirim salam Kang Osa Gus, spesialna Gus. Spesial. Kanggo Mang Idoy Channel. Iya. Mang Idoy. Mang Idoy. Anyir. Alhamdulillah ye baju anyar. Baju anyarnya. Dianggo buyang.
Dianggo goyang. Dianggo goyang. Kusaha dianggo goyang. Ku aja. Terus bukan nama kanggo sadayana wae lah. Tanjung Survivor. Pas. Pasukan anti skip. Ya lima lanjut. Goyangnya sanes di Bogor. Gebek kon nyonyon. Di mana yo? Imang Idoy. Imang Idoy. Imang Idoy channel. Waepot. Waepot. Waemong. Waemongnya. Si Aa Renjut. Renjut. Si Renjut terus Oboy ngurek channel. Teu hilap. Teu hilap. Terus. Susanti Bonik Pamili. Iya, si Babe. Si Ais. Rudi Bancet. Ais. Rudi Bancet. Rudi Bancet. Ya Mantri Pancing, Rudi DJ. Oi Roji Un, anu aya di Sumatera. Tuh ya. Di DJ ge aya lah, alhamdulillah. Di bangunan Malaysia. Ya. Jadi JR. Oh. Kong hilap. Asapro. Kumaha? Jogetna tim Sony Paogah. Mang Yudi. Ayo Yudi parkir joget. Ayo. Biasa Bung Sony ya aduh. Eka gegeringan Mang Ablay tapi wah leungit euy. Nyumput ya. Dibuka urekna. Kemana ieu ya kumaha? Nah, terus sagitu panggitan ya. Cekap. Jadi nu intina mah kanggo sadayananya dulur dulu para pemancing. Nu teling-eling. Ya, siap. Ya, salamna dari tim AJT sarang Mang Idoy Channel Tehilap Tonjong Survivor. Tuh aya Mang Ablay na. Ngora terus sok nyeling. Pokona mah dijoskeun nya. Jos. Mantap. Muah. Aduh lur urang ini jadi panas. Gering, tak perlu ngablang urang, urang. Migren, migren, migren. Bagus gering, bagus gering. Ablay gering. Sanu kudu meuli bondek saha? Ah, ayo. Si ciput biru. Aduh. Wes disambat. Entos. Entos. Entos, entos. Iya. Tos. Atur nuhun ya ke sadayana yo. Kumaha ke sadayana? Kada bisi pingsan. Atur nuhun. Yo, assalamualaikum. Dilanjut. Mantap. Si eta mah tereh teuing. Tuh. Landong eta mah nya. Landong ieu lah, landong rieut migren ieu mah tuh. Landong rieut cenah migren. Salam-salam lah ka Karama. Ya. Jawara metot wae lah. Tuh. Ajar terus tong eling-eling. Jos. Mantap tuh. Kadia ke sawah pedarna. Deni migren. Yo dilanjut lah. Pala tagen ada mau kudu ditagen. Tagen, Pak. Tagen. Siap. Sayina bocrot. Ush. Ush. Sayina bocrot tuh. Ush. Dulur lumayan dulur. Aduh. Alhamdulillah, Pak Idoy. Abah Jabrik. Pak Idoy. Alhamdulillah mah digaskeun lah. Yo. Iya, dikumpul. Yo lanjut. Yo. Mantap. Jos. Jos kan Mang Idoy. Jos. Pengeling-eling. Ajar terus ya. Ajar terus. Yo lanjut. 4 kilo 2 on. Juh kilo 7 on. Mantap. Nyeri wawas.